wa qalbu lam yanam wal ainu qad na'isat wa la yara dhillahu fi syamsi dhu fatani. Rasulullah hatinya tidak pernah tidur walaupun matanya terpejam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala khairi khalqillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Shadaqallahul 'azim. Anu mulia guru urang Pamanda Abah Kiai Haji Mo, semoga beliau sehat panjang umur. Insyaallah baris hadir guru urang Abah Haji Entoh sami mugia selalu sehat panjang umur. Keluarga besar Aristiklaliyah, Ketua DKM Abah Kiai Haji Afif, Kiai Haji Ulum, tak lupa kepada Bapak Kepala Desa Abah Kiai Haji Nana. Mudah-mudahan guru-guru urang, pengurus masjid, seluruh panitia selalu ada dalam naungan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Para habaib, hadirin hadirat rahimakumullah, kita berdoa dengan berkah Maulid, semoga Allah berikan panjang umur untuk ibadah. Allah berikan jembar rizki bikin ibadah, amin atuh. Allah jadikan anak cucu kita ahli ibadah. Allah jadikan kita semua pecinta-pecinta ahli ibadah. Dan mudah-mudahan akhir hayat kita husnul khotimah. Ya Allah ya Rabbal. Para qori, para mubalig yang hadir malam ini, dulur-dulur sadayana, alhamdulillah urang ngupikeun nasihat di guru urang tadi, mugia jadi bekal inspirasi rohani untuk selalu semangat ibadah dan meneladani baginda Nabi besar Muhammad. Maulid di dieu pangawalna nandakeun urang dieu teh cinta ka nabina, leuwih-leuwih panitiana langsung di bawah komando Bapak Lurah Nana. Insyaallah Palurah Nana waliyun min auliyaillah. Ulah eleh ku satria bergitar, saudara-saudara. Kenapa mesti maulid? Tadi sahur guru urang, karena Wahabi dengan program dan rencana wahabisasi sudah masuk ke berbagai elemen, termasuk ke instansi. Hadirin rahimakumullah. Calanana cingkrang, tarangna hidung, barijeng rada sombong ka ulama kampung songong. Asa hebat boga tarang hidung, di urang mah kiai di lembur lain tarangna deui hidung, awakna ge hidung. Tapi teu sombong. Belum lagi Syiah dengan berbagai upaya supaya manusia itu ingkar sahabat. Maka alhamdulillah Salahuddin Al-Ayyubi mampu mengumpulkan kekuatan untuk melawan orang-orang kafir ketika pasca perang salib Islam terkalahkan. Lalu kemudian setelah maulid Allah memberikan kemenangan. Perjuangan tidak selesai, peperangan belum selesai, sampai mati kita berjuang dan berperang, terutama musuh kita nafsu yang harus kita perjuangkan. Iman nu kudu dijaga, Islam. Mudah-mudahan berkah mulu dan iman kuat, Islam kokoh, sehingga mati kita dalam millati Rasulillah, membawa agama dan menjalankan syariat baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad. Pecinta-pecinta baginda Nabi, alhamdulillah, walaupun palem lampu henteu parulang.
tapi kue eueuh 2 piring. Ibu-ibu bersih biasana awewe mah mun bersih gitu saparo ka jero tas watak. Emang awewe mah pinter, pokoknya urusan sulap selip awewe bagianana. Sampai-sampai salaki ieu gawe bacucuran kesang karena ngabelaan anu nyelip. Cicing ceng wal ngarti aceng mah budak letik repeh moal paham urusan wik-wik ieu mah. Nah, cinta kepada Nabi ini harus ditanamkan kepada generasi. Aplikasinya kos kieu ye muludan palurahnana masang tenda, di tengahna tendana aya bulu dan di luhur aya lampu menyala-nyala. Sebetulnya tenda ini adalah gambaran hati hayang kawin deui teu wani lurahnana. Hubbun Nabi, cinta kepada Nabi adalah wajib. Sedangkan dulur-dulur hadir rahimakumullah, anak urang ayeuna mun diangsongan rawi hampir teu wau mun lain santri. Mun diangsongan simtuduror tidak kenal, burda tidak kenal. Tapi dengan adanya maulid semacam ini, dibaca ku abah tadi qasidahan Allahu Akbar sholawatan, nikmat luar biasa. Ibu-ibu sampai menghayati, menikmati, bapak-bapak calangap teu ngarti. Boro-boro ngarti nurutan gitu bisa. Tapi ibu-ibu mah alhamdulillah urusan sholawatan teu kudu ditanya. Manehna mah bari ngagoreng lauk sholawat, nyetrika sholawat, nyapuan sholawat, eta kurajin maca sholawatna sehingga syafaat itu besar harapan diraih oleh ibu-ibu nusok sholawat ngan nyarekan kasalaki leuwih loba daripada sholawat. Cak bapak-bapak akur ji, akur teu Pak? Iya, emang katempo banget sieun ka pamajikan kabeh. Insyaallah Bu, biasa karung dicongcongan kotok moal beak. Sanajan sok carewet ge ari ganjaran sholawat insyaallah moal beak ku carewet. Amin atuh Bu. Eta ngaku nama carewet eta. Matakan ibu-ibu bapak-bapak ti leuletik urang diajaran sholawat. Langsung atau tidak itu sudah membekas dan jadi memori. Langsung atau tidak itu menjadi suatu perasaan menjadi umat Rasul ketika diajak bersolawat langsung nyambung. Bahkan Kanjeng Rasul keistimewaan beliau sampai dalam syairan-syairan disebutkan yang kalau orang itu mampu menghafal syairan itu akan terjaga daripada maling, daripada kahuruan, daripada kabakaran, aman imahna, tentrem hirupna lamun hafal sholawat. Anu dina eta sholawat ada keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad. Lam ya talim qatu tahamut abada wa ma aslan fi mada zamani bufalam tahrab wa ma adzubatun abadan fi jismihil
hasani ya Rabb balik sidana wafir ma madha ya Rabbi. Nabi Muhammad tidak pernah mimpi yang menyebabkan keluarnya kelaki-lakian ciri balik. Kangjeng Nabi macan pernah ngimpi kos urang paluranana. Can pernah ngimpi anu nyababkeun urang mah ngahaja dekeesna hayang ngimpi Kangjeng Nabi macan pernah wa ma tata'aba aslan fi madaz zamani can pernah saumur hirup Kangjeng Rasul huai you know huai no huai calangap ngantuk hayang hees pokona Kangjeng Nabi Matara iya mengaji kue aya rokok aya kopi tunduh majojong bae tengaruh ceng nyawan bae sia ceng Kangjeng Rasul macan pernah huai min huddawabu falam tahrab wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani ya Rabbi bil balligh maqa waghfir lana ya wasial min huddawabu falam tahrab wa ma waqa'at orai mual nyocok maung mual nyangkrem mual nyakar mual ngerekep. Apa tuh ngerekep? Mbak yang dari Jawa tahu nggak ngerekep? Tahu nggak Mbak? Enggak, udah jangan ngomong ngerekep. Saya juga punya tuh tetangga orang Jawa Mbak, udah lama di Rimpak itu. Kalau ditanya, Ibu mau kemana? Dekat dia, dekat dia. Tas di mana Bu? Tas berobat, di berobat ku dokter jengker isuk, jengker berang, jengker sore. Itu paeh Bu teman. Ngerekep, menerkam tuh. Mual daegeun maung nerekam, mual daegeun serigala nerekam. Bahaya Bu, diterkam serigala, apalagi serigala berbulu domba. Sing ade Bu. Eta di handphone salaki sing ade. Aya WA kontakna ngaranna tukang batu bata. Padahal lain. Wah eta nu seuri kenceng eta jelemana. Ngomong nama RT eta di handphone palura RT. RT mual diterkam, mual dikerekep, mual didahar, maung mual dicongcong orai mual ngegel, maung mual menerkam, serigala mual menerkam. Begitupun manehna ge eta binatang buas ngegel mual, lumpat ge mual, kabeh ge depa dihareupeun Kangjeng Nabi Muhammad.
Zubabatun abadan fi jismihil hasani. Oi, laleur moal euntep di jasad Rasul nu mulia. Deuk kumaha euntep kesang nage seungit misik. Nyamun urang ya pantes dientepan laleur. Lobab nu bau-bau. Sungut bau kelek bool. Tatanggana kos geus ngambuan beceng ngomong bau be bau laleur euntep ibu-ibu seungit ge sore keneh jam 3 mah Kangjeng Nabi mah henteu moal dieunteupan laleur moal. Maka orang alhamdulillah jadi umatna bisa bersukaria bersukacita dengan maulid dan kelahirannya dan bukti cinta kepada Nabi. Di mana-mana menyebut nama Nabi, bersolawat kepada Nabi. Lalu solawat-solat yang kita baca nanti akan dipersembahkan kepada Nabi. Untung alhamdulillah ku guru-guru orang diajak selalu bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad. Nabi besar Muhammad bi khalfihi ka amamin ru'yatun wala baulin minhu fi alani wa qalbuhu wal ainu qad wala yara dhillahu bi syamsi dhu ya rabbi bil balligh maqa waghfir ma madaya wasi'al. Pandangan depan dan belakang Rasul sama saja. Kalau kita penglihatan kita terbatas nu dihareup pungkul nu katingal Rasul mapayun sareng pungkur sami katingali ku Kangjeng ku Kangjeng meleng saeutik kabur pandangan. Depan dan belakang bagi kita beda, tapi Rasulullah mah payun sami pengker sami. Andaikan ada musuh menghunus pedang di belakang Rasul, Rasulullah tahu. Wala yura athru baulin minhu fi alani. Rasulullah mun buang hajat Rasulullah eta bapak baik pipisna maupun hajat yang beliau keluarkan itu tidak akan ada, langsung ditelan ke muka bumi. Coba urang mun kieu matak aya sepi tenggen urang mah weuteuh mau baheula ngising di kebon 3 poe weuteuh bae kotok gendek nyongcong mundur tuh jadi aya cabean soalnya weuteuh urang mah weuteuh kudu disepitengan nya kecuali di empang-empangna aya lelean karak ku lele diselesaikan laju lelena ditewak ku urang di dahar balik deui piceun deui isingkeun deui mang santri mah waduh lele ge pingsan atuh katimpah teh santri teh apa mangkani ngewe klinik di Empang Pak mun itu kacaringin tuh kacaringin di abah usupnya itu pan nanta wasena teh naik ka luhur insyaallah eta nek ngising ka babaturan wasiat aing bisi ragag umur
ulah gandeng nek ngisi wasiat atuh pan saluhur teh endah eta da lagi ka ditu bisa percaya mah eta kudu dipertahankeun we sekosi makana lauk lele jarang hirup paeh bae katimpah tai aduh masalah aya lele katimpah tai beneran aduh lele lintuh jair lintuh tapi ari kobong lalaki mah kaarti nu matak kudu luhur wesena mesti dicaplok wah ya ulah lep ulah lep mal beres aduh iya kan oke YouTuber ya pinter nyen judul mungkin judulnya lele mabok tai gitu dah aja nama mana nu menang duit aduh masya Allah tuh Kangjeng Rasul mantep jadi langsung ditelan bumi urang mapannya masya Allah ibu-ibu terus ya terus terusnya wa qalbu lam yanam wal ainu qad na'isat wa la yara dhillahu fi syamsi dhu fatani ya rabbi bil balmaqa waghfir lana ya wasi'al. Rasulullah hatinya tidak pernah tidur walaupun matanya terpejam. Tuh, maka lamun salah satu di antara pembatalan wudu urang mun sare nah henteu tetep bokong urang kana lantai kana ubin kana tempat diuk batal. Nisbati urang Rasulullah mah teu batal. Kusabab Rasulullah mah matana hungkul nu peureum nu sare nu peureum hatena mah teu peureum teu sare eling bae ka Gusti Allah. Urang mah eta hees insyaallah nya hees nya hitut lengkap urang nya punya hees sarena mah rongkol laju hitut laju teu sacalana tas salaki anakna hudang ceurik emak naon bapak ya bisulan laju hitut put eta Kangjeng Rasul mah hadir rahimakumullah sare matana peureum hatena mah tetep eling ka Gusti wala yara zillahu fi syamsi dzufatani. Ketika Rasulullah di siang hari tersinar oleh cahaya matahari, ternyata Rasulullah mah eueuh kalangkangan. Tidak sanggup matahari memberikan bayang-bayang karena cahaya matahari terkalahkan oleh cahaya Rasul. Etapan cahaya mata poe oge dicipta menang nyandak tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Betapa luar biasa ya Allah. Oleh karena itu orang-orang Wahabi, mereka yang tidak mau takzim kepada Nabi lewat maulid, alangkah kasihan. Orang alhamdulillah sugan baik ku syafaat Kangjeng Nabi di akhirat salamet amin atuh. Ngandelkeun salat urang mah salatna salat teu puguh, puasa teu puguh. Ngaji ge batur bae nu rame, ai kadang-kadang urang lembur sorangan mah poe Minggu kalah ka karonjo mancing. Aya nu kitu? Mana amalan urang? Nu bisa diandalkan ku urang? Mana ibadah urang? Andaikan tanpa syafaat Rasulullah, andaikan tanpa pertolongan Rasulullah,
andaikan tanpa syafaat dari baginda Rasul, bapak-bapak eta nyabrang jembatan Siratal Mustaqim lalakon 3000 tahun, 1000 tahun nonjok, 1000 tahun rata, 1000 tahun turun. Letikna buuk hiji dibelah 7 seketna leuwih daripada pedang, kemudian poekna leuwih poek daripada peuting, kemudian di bawah api neraka jahanam nyamber ka urang, tah potongan urang salamet nyaho moal. Budak FF bae. Bapana judi slot, mana tiktokan. Laju bapak kolot na muter be, na kamana bah? Aing dek hotspot. Wassalam. Pan urang kuduna berpikir ternyata akhirat yang nanti akan kita lalui, akan kita arungi. Waktu kapan tidak tahu, ajal datang. Sedangkan fase pertama dalam fase-fase akhirat orang bakal untuk di alam barzah. Tadi kuburan salamet tamu hali orang. Dulur, heuy, nenek geus ulang ngadangdangan beungeut bae, nguyak bae, ngabersihan komedo. Aya nenek beungeutna tutung. Wah, kunaon eta beungeut tutung amat? Aing nempo alo beungeutna herang. Ku aing ditanya make skincare. Ai eta uwa, aing make fresh care. Atuh tutung wah. Sekolot. Aki-aki sekolot. Geda pikiran alam kubur geus calangap bae. Nyawanya ya nenek geura karma rajlis nu rajin, geura minta sholawat ka guru-guru urang maca sholawat, ulah meuli sepeda listrik. Meuli sepeda listrik. Teka rem. Nabrak tiang listrik. Haliwu dihudangkeun panjang angel pingsan. Barang pingsan sadar teh, wah eta kunaon atuh, tiba heula tihang diincer ku aing. Geura sadar anakna geura kena ngaji, geuna kena masantren. Insya kan urang lamun maot ya mun maot, urang mah urang teh termasuk kula nu ngomong ieu dulur. Urang mah ustad lain, kiai komo, santri teu boga, jamaah teu boga, ibadah teu puguh. Mun lain anak sahan ngajarahan urang. Bener teu? Ulah sampai anak urang teu kajarah. Ulah sampai anak urang teu nyaho kana kudu kumaha poe Jumat ka kolot. Sampai-sampai anak nu teu wauh ka agama, ku sibuk-sibukna urusan pagawean, jarah satahun sakali ge henteu, sakali jarah kuburan kolot teu kapanggih. Oh, cak adina teh, "Kak, kuburan Abah di mana?" Aing ge nyiaran ti isuk kitu. Harita mah di dieu Abah ye, pindah teu bebeja. Laju cak adina, coba ke Abah Sherlock gitu. Belon, anaknya belon. Tanyau kajarah, jadi Wahabi teu karasa. Bahkan dulur-dulur hadirin rahimakumullah, Haji Budoli boga pengalaman. Aya hiji keluarga tiap tahun haul bapana. Kudu we ngariung tah di Tangerang deket makam Gocap Cina Malulu. Urang hadorotna ge bau hanya. Cina Malulu Cina, oh, bau menyan, bau hioh teh. Suk-isuk pan maneh nama pangeran dirorojok make nyereteng. Macam-macamnya. Tapi
kadidina ya haul. Pas ditanya, oh anaknya sekarang beda pandangan sebab punya teman di medsos, berteman dengan orang Wahabi. Jadi akhirnya cak manehna haul itu apa? Untuk apa? Itu tidak ada artinya. Sakedeung mengkol tina ahlu sunnah jadi Wahabi sabab pergaulan. Tadina teu weuh ka majlis, teu weuh ka pesantren, kenal Islam di buku dan di medsos. Maka sing ade saan maling benang jeng. Gandeng jeng. Dulu luranana wargana macem-macem ya. Nu botak maling benang segala. Tah, maka para jamaah rahimakumullah, lamun urang mengikuti pengajian, anak urang diajak ke pengajian, insyaallah salamet. Amin atuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boga keistimewaan anu tadi ku urang dibaca lewat sholawat. Kitfahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sifyaza. Jadi mun diuk ngarendeng jeung sahabat Rasul diuk pasti Rasul ngaluhuran tinu aya nu eta jalma nu darariung. Jadi mulai nu bisa ngaluhuran pundak Rasulullah. Itunya kitfahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sib yazabi muqtatani. Ketika Rasul dilahirkan maktun sudah dihitan. Geus dihitan kan jeung Rasul mah. Urang mah dihitan ku bengkong. Ya, kabelah dina ku Pak Herman. Ya di pondok di jatah pamuji ya orang mah ku bengkong nyamangnya bengkong isuk eneh di udag-udag ka kebondang deui sagala nyeri pan baheula mah bengkong nanggeus kolot urang ketos dijegangkeun isuk-isuk man bapana nu mangku anakna dipangku bengkongna salah muka. Nu bapana nu dibuka. Teu nanya teh men colok bae. Make awit teh nya jebril bepan. Ngajoak-joak bapana. Nu sejen mah marhaba ieu teh nyaonan. Cak nu marhaba teh tuh kolot mak itu ke anaknya. Saking karunya anak. Anak nu disundatan bapana nu ceurik. Cak nu jadi eta budak hebatnya teu ceurik. Teu mal ceurik. Helm bapana coplok. Ya Allah. Teknologi canggih bari mah. Manfaatkan al-muhafadzah 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Atuh pake laser tapi marhabana ulah dileungitkeun. Marhaba. Orang bari marhaba. Dipuncitkeun hayamnya. Orang keur sundatan teh pan di luhur daun urang digedengkeuna. Nangkarak we 3 minggu pan getihan bae. Kos nini diperkosa RT teh. Getihan. Geus ulah lep moal beres. Ulah ka YouTube moal beres. Ya, ngeunaan baheula mau YouTube-nya. Orang ngomong naon bege bebas. Bari mah aya YouTube ban laju main jieun judul. Eta Kangjeng Rasul hadirin rahimakumullah indal wilalati sib ya zalbi muhtatani. Begitu lahir sudah dikhitan, mahtun bahkan mukahalan. Matana tos nganggo sifat maktu asyura puserna tali ari-ari nanggeus rapi cahaya muncul menyinari jagat raya, seluruh binatang-binatang bergembira, berhala-berhala di sekeliling Baitullah hancur berguguran. Bahkan di Persia, di Iran ada Raja Kisra anu Sirwan, penyembah api
api itu tidak pernah dipadamkan, tapi begitu Rasulullah dilahirkan api itu mati dan kerajaan itu hancur porak-poranda. Inilah kehebatan dan keistimewaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan maulid orang ke di akhirat menang syafaat, diberi tutulung ku Kangjeng Rasul, sehingga orang menang rahmat Allah, dikumpulkan di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Para jamaah rahimakumullah, sakitu wenya kurang leuwihna mohon dibukakan pintu maaf karena sim kuring aya muludan di karajeg. Ya mudah-mudahan manfaatnya ibu-ibunya punya, Bu, anakna ke nama rondoknya punya. Mudah-mudahan orang kabeh diberi selamat dunia akhirat. Hapunten terutama kapun guru pun mamang abah Kiai Jimu beserta keluarga besar sinareng para jamaah. Hapunten tina samudaya kalepatan. Terima kasih dari semua perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.